Meser. Sia naon na? Dia sabarahan? 15.000. Opatnya. Eh, naon eta? Jeung anak ah. Duh, aing nyepu obat. Eh, ya. Kumaha daun? Alhamdulillah. Naon? Iya naon teh? Hayang rokok teu? Hayang atuh. Heeh, kurang nipu ka warung. Heuh. Nya. Si Mamat. Heeh, si eta mah. Heeh, bener. Tara Heeh. tara ningali ka ieu meuli. Heeh. Pokona mah ieu we naon teh. Sok meh HP anjing. Heeh. Heeh, apa urang? Heeh, pokona mah engke urang nyokot naon eh heuh Heeh, urang nya tangke barangna urang Heeh. jual, urang beulikeun rokok. Siap, siap, siap. Oke. Erek mah. Ah, moal ah urang mah. Ah, maneh mah. Baji we atukeun bae lah. Heeh. Urang we. Heeh. Ya, tungguan di pengkol. Heeh, Heeh, siap. Mang meser. Sia naon na? Dia sabarahan? 15.000. Opatnya. Eh, naon eta? Jeung anak ah. Eh, lain kitu eta teh ah. Untung benang tah macem-macem marukan orang mau newak. Benang untung tah.